Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anjalal Qur'an hudalil mutaqin hudalinasi wal bayinati minal huda wal purqan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku takdir Allah, ku kodrat Allah, ku pangawasa Allah, kurang sadaya tiasa kumpul ngeriung dina ihaplah. Moga-moga dijadikan ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Ku pangawasa Allah, ku kodok jeng kodar Allah, kurang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran, datang rahmat jeng pitulungna wirehing manusia hirup. Tungkul tempatna kaluluputan, tanggah tempatna kalelepatan, janji ayeuna sakapeung sok poho dina poe isukan. Moga-moga Allah Rabbul Alamin mupus dosa perdosaan urang sakumna, wirehing urang sadar salaku manusia tempatna kasalahan. Allah nyiptakeun manusia kalayan dipapaesan ku bebaturanana. Yen hirup urang teh boga balad. Urang sebut balad urang teh si dadap, si waru jeung si kadu. Jadi balad bapa balad kuring teh boga tilu, si dadap, si waru, si kadu. Nalika si dadap menta duit 1 juta bakal dibere. Nalika si dadap menta imah bakal dipanganyukeun. Nalika si dadap menta baju eneuweuteuh bakal dipangmeulikeun. Saha eta si dadap anak jeung pamajikan? Saha jelema nu teu nyaah ka anak jeung ka pamajikan? Belaan nu ngaran lalaki mah cape lungser ripuh tunuh nu dibelaan teh anak jeung pamajikanana. Sabab ieu bagian tina pada sobatna. Kadua si waru. Si waru lamun nitah hudang jam 1 peuting tangtu hudang. Dalah-dalah si waru ieu nitahna bedas. Lamun aya cai dipenet batur bedog nogel geus siap pikeun ngadekna. Saha eta si waru harta? Sok kana babah harta jelema. Usum halodo dipenet cai ku batur nogel bedog di dieu. Belaan jeung tatangga hampir pasea, jeung dulur hampir teu akur, pira kadar melaan buncis. Saha eta si harta? Tah nu katilu sobat manusia teh nyatana kadu. Ari kadu mah luarna pikasieuneun jerona amis. Saha eta kadu? Agama. Da kana agama mah urang teh hirup teh panyesaan. Bisa merek kabatur lantaran urang geus seubeuh. Bisa sholat subuh 4:30 lantaran sesa hudang sare. Ieu ge bisa pangajian kieu teh sesa tina nyalse. Berarti nu teu datang ka dieu teu nyalse-nyalse. Datang we surat engke teh dibawana ku polisi. Dina eta surat eusina kieu. Kahatur nu ngaran-ngaran manusia dihaturanan linggih gera datang ka tempat kula. Mangka deuk inditna ieu jelema ka ditu bakal menta tulung hiji ka saha ka anak pamajikan. Kadua bakal menta tulung ka saha kana harta. Kanu katilu moal waka. Ngan lamun dipikir ku urang yen urang teh boga sobat nu ngaran sobat eta teh anak jeung pamajikan sanyaah nyaahna ibu ka salaki, salaki maot teu pernah make jeung milu. Sugan aya di dieu mah lamun salaki maot bapa ari abdi bade jeung saha abdi bade ngiring, lamun urang nu jadi lebena dijejek ku aing mah tah. Cenah asup ka jero. Geus aya nu ngajejek mah langsung roroesan ka luhur naik cing teh lain rek ngiring. Kumanya kuma ngomongna ulah teu disebutnya ah teuing.
tungguan sabulan dua bulan tilu bulan pereketetet beger datang deui etanunya ah kasalaki nepi ka cenah cintana sehidup semati pret wadul gede teteh nu dibelaan hayang baju alus dibeungleukeun hayang imah gedong dipangmeserkeun dalah-dalah mun aya mah hayang mobil mewah ge moal burung dipanganyukeun tapi mana kanya ah nu sabenerna kadu jadi salaki salaki maot mah keukeuh imahna gede sawahna lega mobilna mewah maru teu ngejedogna hiji kadua bekal menta tulung kasaha menta tulungna nya kana harta gedong geus sigrong mobil geus mewah sawah geus lega penta atau tulung nalika urang maot teh cing gitu gedong tulungan komo gedong bebengok gedong temilu-milu acan cicing we padahal harta dina gedong teh sabara puluh juta tapi bebelana henteuna luar biasa tapi ibu daek teu daek bakal minta tulung nu katilu kasaha kasih kadu nyatana agama senengkeun agama panyesaan kumaha bahasa agama boro-boro mah nyingareupan pangeran boro-boro nyingareupan malaikat dalah-dalah ditakon ku Allah Rabbul Alamin maneh mah cicing we heheotan kami bagian ngajawabna tah ku kasimpulan anu bieu sanyaahnya ahna bapa kanu jadi pamajikan keukeuh teu aya nu ngaran cinta sejati anger bapa maot mah ditinggalkeun matak rumus neangan jodoh lamun urang geus kolot tong asa yeh asa bangga menangkeun budak ngora kahiji bakal era dibawa ka ulama lamun mah kuring 40 tahun menangkeun anu 18 tahun kumacet ibu alah ka ulama teh anak jeung bapana anu kadua umur 40 tahun mah lain mikiran geulis tapi mikiran kumaha senangna jadi pamajikan urang nyeun imah lega urang meuli mobil alia urang meser sawah nu loba ngan kuring nu maotna hampura si eta 40 tahun naik kana 80 ieu 18 naik kana umur 38 eleuh keur meujeuhna bagiar kadua na ingetkeun salaki maotna ingetkeun na atuh bet kawin deui eueuh cinta sejat sedengkeun agama nu ku urang dipigawe salatna zakatna saumna ibadah hajina urang maot di ditu teh jaga teh heheotan mama kejeng heheotan lantaran ditakon ku Allah Rabbul Alamin nu ngajawab lain urang tapi nu bakal ngajawab amal urang matak sok singgarde dina amal sanajan eta teh kadu cucukan lamun teu bisa murak mah bakal getihan tapi lamun mampu murakna ternyata seungitna luar biasa tamata jelema anu ibadah teh kudu bisa hirup seungitna hirup jadi kadituna teh hirup hurip keur ka hareup bagja dunya bagja akhirat salamet lahir salamet batin ayeuna lalakon anak ngaripuhkeun nu ngaran anak teh iseud keur leutik ngajengkelkeun iseud gede ngesolkeun komo geus bagiar mah indung ge loba ditipu majarkeun teh emak engke mah uih sakola bakal sonten margi bade kerja kelompok maknya kerja kelompok handapeun tangkal enteh sae sia teu saeutik kajadian geuning pelenung beuteung mah eta lajang kerja kelompok kolot wirang wirang bapa wirang wirang wani ngusir anak henteu nama kejeung kitu kanya ah indung bapa leuwih gede batan kangewana sagoreng-gorengna anak urang sateubalik teu balikna anak urang sateueucreug teu eucreugna anak urang teu weleh kolot mah jadi pipiling dina karuksakan akhlak anak urang bener tah mata keneng deuleun nu ngaran cinta sejati teh geuning eta indung jeung bapa matak buktikeun ayeuna ku urang sakabehna mumpang meungpeung indung aya bapa aya buktikeun karesepna buktikeun kanya ahna ulah ngan sakadar di jen status Facebook tanggal 22 hari ibu cepret foto jeung inungna sayang mama ngumah wadah ge cadu ongkoh sayang mama nyeseuh ge kolot kene ieu teh ngaran teh kamuflase ngan ibu kudu sadar dosa urang kanu jadi inung urang da ieu teh nu hadir di teh kabeh atuh jelema bedegong cicing ulah waka kasih ke ieu mah barudak ieu dosana leutik keneh duit teu butuh gede
Patak ayeuna pengajian ge huay huay budak memeujeuh teh. Nambah jeung meujeuh eueuh beban. Tapi ayeuna ibu sok grasok dosa badag. Kasalaki sok rujil. Ka indung bapa ge can pernah minta hampura. Mata hampura lamun ku kuring ieu nu datang disebut jelema bedegong. Lebah mana bedegongna? Baheula urang keur leutik, baheula urang keur ngora. Pernah ngalaman umur 7 tahun, 8 tahun. Saha urang waktu umur harita? Dititah ku indung kumaha ngomongna? Sok sing jujur. Nyai, emak teu nyeri sirah, pang mecetankeun sirah kumaha jawaban ibu harita? Jang, bapak teh asa carangkeul suku. Cing pang mecetankeun kumaha jawaban bapak harita? Ayeuna ibu geus kolot. Indung urang bapak urang geus eueuh. Budak bu ibu boga budak, budak ibu titah ku ibu. Nyai pang mecetankeun sirah, kumaha jawaban budak ibu ayeuna? Kumaha jawaban budak ibu poe ayeuna nalika ku ibu dititah? Teu kudu dicarekan ta budak teh. Si haram jada, si ngedul, angguran ngenteng ibu teh, urang pisan anu kedul bareto. Mata hadirin kaum muslimin, boga budak hayang soleh rada lalakon panjang. Da ieu teh ngaranna kahayang, ai kahayang teu butuh jawaban. Gede kahayang teu dijawab itu ngabohong. Ibu hayang salamet geuwat salametkeun panon sing tawadu, ceuli tutup kana gosip, bibir tong ngomongkeun batur, salamet hirup. Aing ngadoa jiga nu nya ya Allah salametkeun jisim abdi, bubar ngadoa ge nyarekan batur atuh insyaallah dicabok batur. Lur, ari ngadoa heuh bari ceurik. Ya Allah, ya Robbi, peparin abdi panghampura ari kana dosa teh eling-eling, mana bukti cik keneh ngadoa bieu? Datang ka imah salaki ngadon heuay, nyangu acan kumaha cik ibu? Peperihan aing atuh salat tepat waktu cing saria mah? Eleuh, si eta teu mikir. Mata kahayang teh butuh jawaban, gede kahayang teh dijawab itu ngawadu. Hayang naon ibu? Hayang boga budak nu saleh. Lamun hayang boga budak saleh berarti butuh jawaban. Ti mana jawaban anak? Ti indungna jeung ti bapana. Borosot gubrag ka alam dunya, hiji al asma'u mina du'a, bere ngaran heula sebab ngaran bagian tina kahayang. Nyata hayang boga budak saleh tong kagok atuh bere ngaranna ge Solehudin. Kolot baheula mere ngaran gumantung kajadian geuning Senen ni, Salasa asa, Rebo abo, Kamis iis, Jumaah aa. Boga budak dua ngajuruna asar Rebo jeung Jumaah pantara kagok sarboah. Bere ngaran sabab ngaran bagian tina kahayang. Deketkeun jeung ustad, deketkeun jeung kiai, tanyakeun ka santri. Ma kitu keur ngiram, lamun boga budak kira-kira saha ngaran anu pipanteseun jeung pialuseun? Ngaran agama leuwih pantes. Budak ayeuna resepna kan drakor film Korea geuna. Anu manggilna teh kitu weh sareng ieu eteh eteh ai polo nongtot geura sapikir. Alah ampun euy. Aing ngomong opah-opahan ai baranghakan jeung hulu peda. Nu akhirna teh pan pergaulan beuki luhur nu dilalajuan sinetron jelema balaleunghar kadang-kadang teu narima kana kenyataan indung bapana. Inung sangsara melat rosa loba anak nu teu betah cicing di imah butut. Naon sababna? Era parada. Inung batur boga sawah, inung batur boga mobil. Budak urang teu boga naon-naon. Teu saeutik kolot nyurujud cai panon menta hampura kana jadi anakna. Naha? Nyai hampura emak can bisa nyugemakeun maneh. Kolot nepi ka teu gengsi menta hampura ka anak, tapi anak nalika boga kasalahan ka kolot, yai ku cadukna si eta menta hampura. Ngararaku geus. Datang ge bulan puasa geuning Idul Fitri, minta hampura jeung kacau deui. Bari ceurik heuh eta ge, "Ma, Bapa, hapunten abdi, dosa jeung doraka abdi nyengerenkeun ka emak, eta cekolot nampi nyai." Magi jeung dosa jeung doraka deuk diserenkeun ka kolot. Eta cekolot nampi nyai, boro-boro mah maneh kokojayan di dunia, kokojayan di neraka ku emak moal burung diteuleuman, na neraka teh cai panas garut kitu. Ibu hayang salamet geuwat salametkeun ti ayeuna tapang-pangna mah hate. Sabab lamun hate jelema geus bengkok hampura, saalus-alusna pituduh, sahebat-hebatna Quran tetep bakal maneuk dina jero hatena.
tenarima karena kemajuan batur, tenarima karena suksesnya batur, jeng hayang nurutan batur ngante katurutan. Tak iya teh penyakit sebenarnya. Lamun batur benghar juga hati ngelik. Yeah, maju si eta benghar mau atau menang nyegik tak kunaon eta hati. Lamun batur meli mobil meli sawah turu cek hati maju menang nuyul. Kebeneran deh takdirna teh. Si itu teh boga budak botak nolol tina jenela tuh cek aing oge tuyul na. Aya naon tadi na hati. Berarti siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah salamat na akhirat gumantung ayana dunia. Lamun dunia gesese pisalameten di akhirat kira ada kacau pisalameten matak lamun ibu hayang salamet di akhirat gewat salametkeun poe ayana tahate hate nu moal salamet hiji panyakitna nu ngagugu kana kahaya ngaran-ngaran kahayang jujur pak moal pernah aya panuntungan. Boga imah hiji hayang dua, boga dua hayang tilu, boga mobil hiji hayang dua, boga dua hayang tilu. Eueuh tungtung na ngaran-ngaran kahayang da didorong ku hawa nafsu. Hajat kunaon geus beres hajat sok ngahuleng. Melaan kahayang. Dangdut tabeuh malas juta. Bajidor malas juta 30. Wayang golek tong kagok aya deuk edan yeuh. Wayang golek 40 juta geus 70. Kagok nepi ka 100 hayang. Nah, ada beres sholat nyegruk atau di masjid. Ya Allah, menikir kia teing, ya takdir ngaliwat kuring, lain takdir cing telur, lebok kahayang. Matang nungaran hirup, aku kudu ngukur badan sakujur, nilik di pribadi, gerah hisab amal sorangan. Naon sabab nak hasibu ang pusakum kobla antuhasabu. Hisab hela diri urang, samemeh tepung jeng alam hisaban jaga di yaumil akhir. Stop kahayang. Mata kolot baheula kunaon hirupna senang da kahayangna teu lega sare dina kasur butut nu penting tibra kitu pan kolot dahar eueuh deungeuna nu penting ngeunah kitu kolot baheula hinum teu dina gelas dina bekong nu penting aya caina tak urang teh sok poho ka dinya hayu urang mah imah heueuh gedong sabah heueuh lega mobil boga ngan sertifikat di bank KB akhirna teu tanggal hiji dua tilu nada leneng kana huluna teh lur matak buruan anu kolot baheula duit saeutik tapi naha jadi sawah duit saeutik jadi imah apan nyetop kahaya barudak ayeuna duitna lega tapi naha ngajual sawah bebela deuing kana kahaya sedengkeun kahayang eueuh tungtungna matak diheung nepi kana salamet dan nu ngaran pangabutuh mah alo geus mikeun ibu butuh kutuangan butuh unggal dinten ibu tuang teu pernah ibu kalaparan lantaran teu boga beas entong make atuh jiga nu aral wae ibu butuh ku angoeun unggal dinten ibu nganggo teu pernah ibu tataranjang lantaran teu boga baju artina pangabutuh dibikeun pertanyaan bab kahayang hayang ibu mobil boga keur bensin bisa nyetiran untung Allah temikeun lamun dibikeun modar tajeng mobil-mobilna. Matak pertanyaan anak kunaon urang teu beunghar bisa jadi lantaran Allah uninga bisi datang sifat pedia. Kunaon urang teu jadi pejabat Allah mah uninga bisa jadi si eta lamun jadi osok poho ka rakyat. Kunaon urang teu jadi ustad bisa jadi Allah mah uninga lamun si eta dijadikeun ustad bisi nyarekan batur. Matak hakikatna urang teu jadi teh aya kauntungan keur urang, justru nalika urang jadi kade bisi jadi karugian keur urang. Bener ya? Loba jelema nu hayang jadi ustad nana, pek edeuk. Tinggal neangan nana-nana hiji deui atuh. Meunang gelas dua siki. Kunaon sababna? Sabab ditempona ku lahiriah tanpa bisa nempo ku batiniah. Matak lalajo jelema ulah coba-coba ku lahir tapi tempo mah ku batin. Jelema beunghar ditempo ku lahir senang, duit loba, imah gedong, kasur spring bed. Nah, teu bisa HS. Apan spring bedna meunang nganyuk, Pak. Karek boledag geus aya nu punten geus ngegebeg atuh nu nagih. Nu miskin butut simutna ledok kasurna kerek bebeakan
iya karunia mata urusan eta moal bisa dibeli. Mata kanikmatan nu paling luhur sebenarnya lain duit, lain gedong, lain harta, lain banda, tapi kanikmatan anu tingkatan anu lebih luhur adalah cagerna awak. Tah iya teh kanikmatan nu paling luhur teh cager awak. Sabulan menang 10 juta ngan poe minggu ke rumah sakit wae. Nu miskin purah macul ukur 50 ribu teu wabuh jeung puskesmas, puskesmas acan. Jadi lamun kitu urang teh neangan naon atuh neangan harta, neangan kesenangan. Sabab teu saeutik tina harta teu mawa senang, matak teangan senang maka harta bakal nuturkeun. Jadi nu kudu diteangan ku urang mah senang heula. Betul saeutik jeung mah bro di juru bro di panto ngalayar di tengah imah tapi senang leuwih. Ku bangsat keueung sieun dipao. Ku tuyul komo. Coba nu teu geblek duit, panggih jeung bangsat bisi rek mau tu aya coet. Tekeng matak mengaran hirup menu SCT hiji kajongjonan hate. Lamun ibu hayang jongjon hirup, kuring hayang jongjon hirup, tu itu ditukang gera bersyukur ku karunia jeung kanikmatan Allah Ta'ala dek gede jeung dek leutik nu penting ngamanfaatke gitu atuh. Ta ibu syukur kasalaki dibere duit 100 ribu, kudu bersyukur ku lentongna mahampura yang ngan ayah 100 dina saminggu wiyos bapana isukna diberi 50 ribu mah ngan ayah 50 wiyos bapana ngan jadi ayah robah dina 100 ribu mah daging ayam ayah tempe ayah tahu ayah diberi 50 nah daya ta beas wungkul acing teh bu makin disuguhkan beas wungkul udah tuh kebedagas jeng minyakna. Jadi hakikat nunggaran hirup mah jongjon hirup aya dina lapan syukur. Hirup mah ukur tutudingana. Cek ibu kuring loba duit, cek ibu. Tanya hatena. Apanan Allah teh nalika jelema loba duitna, maka Allah oge bakal loba pengeluaranana. Matak jelema nu loba duit bandungan bakal loba pengeluaran. Ibarat jelema beunghar jeung nu miskin panyakitna beda, Pak. Nu beunghar panyakitna wah darah tinggi, kolesterol, jantung, nu miskin, roromeuh. Di dieu ta Allah nangtukeun yen sifat manusia nu diatur ku Gusti Allah aya prinsip kaadilan. Matak geus manusia mah teu kudu riweuh, tinggal narima kana kaadilan pangeran. Ta itu jawaban hayang senang. Jawaban bu hayang boga budak nu saleh, jawabanana bere ngaran nu hade, kadua contohan ku inung jeung bapana. Tong pasea hareupeun anak hayang ngaran salak jeung pamajikan pasea itu wajar ngan hampura aya anak mah kudu jempe deureug-deureug pasea lol budak kaleng salaki mana jempe cicing jeung salaki teu kerame yeuh pasea gua teh anggap rame geus teh itu aya anak heueuh cicing we bapa teh bari hate mah genok budak eueuh deui dudut kumisna ku ibu tuluykeun pak pan urang mah dorak teh direncana. Bandungan sekedeng dari Ramadan kabeh jelema tarobat Ramadan wah tadarus Quran taraweh sholat sunat barang bere-berehan tanggal hiji Sawal gesik-sik melik deui gitu. Matak pungsina datangna Ramadan teh keur persiapan yang ngarepan 11 bulan nu bakal datang bere ngaran nu alus ngaran kuring nana gerhana naha pan kuring lahirna keur waktu gerhana bulan matak sakieu mah rada meujeuh da teu kabayang lamun gerhana panon poe jigana tutung atuh da bere ngaran nu hade bere conto ku inung jeung bapana waktu adan kolotna teh lain radio TV geuwat atuh da ieu mah atuh aing ka budak sesentak sing sesengor ulah nyoh HP aing manehna Facebookan 3 jam setengah bari belel gerasuk ngararaku itu kesalahan paling fatal. Di mana atuh solehna budak eueuh deui pak mental budak bakal cicing dina agama matak didik budak teh ku agama mental ibu mental bapak baheula keur leutik kuatna bebeakan nambah gejeng kuat sabab kolot mere bahasa pamali pamali nyaitung kaluar ti imah geus magrib sieun sane kala nya nyerekem we budak teh jeung inungna jeung bapana mungen kaluar ti imah
matak salamet kolotna, salamet anakna, nu ayeuna dibere bahasa kitu bieu ngagubug. Pamali nyaitang kaluar ti mageus magrib si urusane kala kadieukeun mamasare kana tonyok ku aing ayeuna kitu. Akhirna jaman ayeuna teh jaman perubahan. Kolot baheula sakola teu pati luhur. SD ge henteu, SR maca ge balelo, tapi naha bisa rengkuh ka kolot. Nu ayeuna sakola laluhur tapi naha teu becus rengkuh-rengkuh aja. Bahkan punten ge hese, teu bener. Dina angkot ke gening kita ngadongeng nanti si etang beri mereka baju seragam SMA keting orang diapelan ke kabogoh dan dicium bau jigong gelo gitu kuawa kairan ibu adek init ka uleman nyingkap weh anrok nepi ka burem benget na naha era nu baheula yuk nu ayeuna apa dalain nyingkap nan disingkap gen berarti hiji anu leungit leungit KR lamun jelema geus leungit KR-na hampura kamaksiatan bakal di mana-mana, kadoliman bakal terjadi, bahkan perkara-perkara anu dicarek ku Gusti Allah ge bakal ditangtang. Paingan atuh poe ayeuna gempa terjadi, tsunami datang, angin puting beliung sumping, peringatan jeung pepeling ti Allah supaya manusia sadar kana jati diri nu sabenerna. Gemah ceramah loba nu unggeuk teh. Iya nu hadir bisi hirup teneut paeh teu hos kahanap teu akaran kaluhur teu sirungan melak bonteng ngadon buruk melak pare ngadon kubeurit meunang duit ngadon leungit cicing di imah teu betah boga pamajikan kereng galakna jiga leuwih ti maung ulah wae kanyalahkeun batur balik kana diri aya naon bisa jadi aya dosa jeung dorah kakak kolot anu urang can sumujud menta hampura kanu jadi kolot urang. Cicing bisi nu hadir di dieu keur meujehna kitu tah hirupna paeh teuneut hirup teuneut paeh teu hos gera balik kana diri sabab baheula urang dititah mencetan baheula urang dititah ngurutan ayeuna mah urang sadar hayang mencetan kolot hayang ngurutan suku kolot hayang nempo dampal sampean kolot hayang sare diusapan ku kolot hayang nyuuh dina lahunan kolot tapi poe ayeuna teu terjadi kunaon sababna kolotna geus eueuh aya nalika kolot geus eueuh di dinya hate bakal ngap-ngapa kaduhung aing baheula teu ngagugu kana ngaran kolot sedang kenungaran kolot teh jadi bahan pamuntangan nu jadi anakna matak budak soleh jawaban ti kolot netes darahna kanu jadi anak genetik faktor turunan matak hakikatna budak nu soleh teh budak nu surti ngarti kanu jadi tugas kolot. Matak cekuring geger sok lalakon hirup ibu saha baheula nu bobogohan dinu poek keur laju wayang teh saha tuh silih tuding maneh ajak si ibu nanti panjang maneh saha baheula nu loncat tina janela rek dipeletok ku hancip teh saha saha baheula urang anu lalakon pinuh ku kadorakaan jeung kamaksiatan tapi tenang da Allah mah lautan hampura jelema nu hese ngahampura mah Allah mah lautan hampura umur 70 tahun nyeun dosa 68 tahun maka 1 tahun tobat maka Allah mupus nu 68 narima anu 1 tahun teu nyata 1 tahun mah lila teuing 70 tahun umurna 68 koma 11 bulan nyeun kadorakaan jeung kamaksiatan sabulan eudeut maot tobat si eta Allah mupus angka 68 tahun koma 11 bulan narima anu sabulan Rahman Rahim Allah 68 tahun koma 11 koma 10 bulan saminggu eudeuk maot si eta tobat maka Allah mupus dosa nu baheula narima anu saminggu sugan sapoe sapoe deuk maot ayeuna tobat Allah mupus dosa kadituna narima nu sapoe sugan saja
sajam dek maut, si eta tobat heula ka pangeran, ingat kana dosa jeung dorakana nu dibaca ukur la ilaha illallah, ingat kana dosana nyegruk cai panona, lalakon baheula hohoak sesentak sesebred katatangga kabaraya, pernah batur diteungeul jeung dituding dek maut la ilaha illallah, narima kana perkara eta mupus sagala rupa dosana. Jadi Allah teh Rahman jeung ieu teh makhlukna nu siksik ngaliku. Mun batur nyeun salah teh saumur-umur dituding salah. Padahal jelema teu cicing dina hiji darajat anu sarua. Ibu lalajeng kuring pan ti bareto. Kieu we ceramah teh. Saka eling. Komo aya nu disedikeun jeung hareudang. Da nyana kitu raksukan mangan ah sing teh hareudang. Tunah daripada urang ngoprot. Tong diomongkeun. Dang kege tungguan. Genep bulan ka hareup. Hodok dek robah, dek di kopea, dek di gamis, dek di sorban. Ngan ibu bakal boga penyakit. Kumaha penyakit ibu? Leuh, leuh. Ta eta penyakitna? Paingan jeger mung tobatnya. Naha? Eudah urang mah nganggapna salah wae. Padahal agama Islam datang karena hate. Tong ngewa ka jelema salah, tong resep ka jelema bener. Nah, jelema teu cicing dina hiji darajat. Kadang ayeuna bener, isuk salah. Kadang ayeuna salah, isuk bener. Jeung nu ngaran hirup mah tong diheulakeun ku ngewa, tong diheulakeun ku resep. Lamun diheulakeun ku karesep, omongan goreng ge bakal alus da judulna resep. Ibu bogoh ka salaki bareto keur bobogohan kajen dinya nyeri, embung diputuskeun teh. Da bogoh. Coba ayeuna bawa-bawa ngarep-ngarep dipegatkeun da geus teu kitu mata entong ngewa kanu salah tong resep kanu bener da jelema mah teu cicing da hiji darajat anu sarua namakeun jeung kudu ngewa kanu salah pan batur nu salah na ge na urang bet ngewana jeung teu saeutik jelema bener sombong ku benerna lantaran loba teuing nu ngaugung-ugungna. Teu saeutik jelema salah mung kana bener lantaran geus kagok disebut salah ku batur. Padahal rumus hirup mah tong hariwang ku jelema salah ti gebrusna kana bener, nu kudu hariwang mah ku jelema bener ti gebrusna kana cicing. Jelema salah ti gebrusna kana bener, ari jelema bener ti gebrusna kana jelema ngedul ti gebrusna kana daek. Tah ieu anu geus daek bisa jadi isuk ngeleuweun. Matak hirup jelema batur teh urang, urang teh batur. Matak rumus kahirupan dina agama mah entong mawa kahayang jeung tong nolak sifat mung. Rada hese ieu. Entong mawa kahayang jeung tong nolak mung. Nah, ari ibu hayang hirup di dieu. Da kahayang mah di kota nya. Abdi ge hirup di logawa da teu hayang. Nah, atuh bet hirup di logawa, apan teu bisa nolak mung. Bayangkeun ku ibu di logawa, aduh jalan nanya tapi nah ustad betah hepan teu nolak mu hayang meuli sate wae ti logawa 20 tusuk kudu boga duit 50.000 padahal satusuk nanti ukur 2.000 nah apan ojek matak ti harita kuring eureun ngadaharan sate tapi alhamdulillah Allah Maha Adil mungal peuting kuring ceramah dina dus nyampak sate kodo di logawa melak duren terjadi duren dauna eren kuring kena duren tapi kamari tima jelengka alhamdulillah pan bos duren urang ditu ternyata Allah Maha Adil matak menges nungaran hirup mah bersyukur dimana wae urang ticingna bersyukur dimana urang tempatna tuh lalakon hirup teh batur teh enteng urang matak batur kedua tong diomongkeun batur salah tong dicaritakeun da urang ge suatu saat mah teu ngeunah lamun kasalahan urang diomong-omong ku batur bener kunaon atuh batur ngomongkeun kasalahan urang bongan bibir urang sok ngomongkeun kasalahan batur kunaon atuh salahna batur diomongkeun ku urang berarti diri geus ngarasa bener padahal batur salah teh urang ge can katempo aduh genahnya ngomean hate teh ku sakitu heula. Nah abad kudu kitu sabab lalakon hayang buka budak soleh teh
indung bapak wajib mere contoh kalayan ku agama anu bener. Tah indung bapak nu tadi teh ieu teh nembokeun ka agama. Jeung dulur akur, jeung tetangga tarapasea, barudak alalakur, didinya tarumus sirup. Da kanikmatan anu pang hebat-hebatna, kanikmatan anu pang alus-alusna, kanikmatan anu pang berkah-berkahna. Hiji ba. Nalika anak jeung pamajikan cicing dina kasolehan. Aduh, maruk teh hese jadi jelema soleh. Hese. Nu soleh mah tara ngarungsing. Salaki deuk usaha jeung teu usaha tara bebeja ka tatangga. Nu soleh mah bebejana teh ka Allah Taala. Ya Allah. Caroge abdi nuju teu usaha. Paparin jalan, cukang eukeur kaluarna, sehatkeun dirina. Paparin waktu, pikeun ikhtiarna. Kitu teh anu soleh mah. Lain emang ngagamreng ngadoa tara. Hayang teh atuh. Usaha-usaha lain molor pagawean teh. Bapak keur sarege bakal kasih geu ngajarete. Leungit kasolehan. Sabab jelema nu saleh mah narima kana kodo jeung kodar termasuk kana takdir ti pangeran. Tah ieu teh prinsip saleh, Pak. Jadi jelema saleh mah narima kana kodo jeung kodar takdir ti pangeran. Rumus bukan budak anu saleh agama tembongkeun ku ibu, contohan ku bapa. Dah resep atuh lamun bapa jadi imam, ibu jadi makmum, budak gigir. Cek bapa Allahu Akbar. Cek pemajikan Allahu Akbar, cek anak Allahu Akbar. Rukaan sujudan, ruku sujud bebarengan, beres salat wiridan bareng, ngadoa bareng. Ya Allah, kusuna we heula. Paparin abdi istri jeung anak anu soleh terus salihah. Ngaaminan duanana, cek pemajikan amin, cek anak ge amin. Teu teu gentos dikobul henteu. Ku amin we anget. Keun bae teu ngarti. Lol deui pan cek pamajikan, ya Allah. Abdi gehoyong da caroge anu saleh. Temalan ku salaki. Amin. Kunaon Pak rumusna bet kitu? Nalika urang ngadoakeun kudu nyampak jelema nu didoakeun, ngarah nyambung jeung ceulina. Ayeuna urang mah kunaon atuh ngadoa saleh tapi naha pamajikan teu saleh-saleh? Urang di masjid pamajikan keur lalajo dangdut. Ngajorowok bapak di ditu, ya Allah, paparin abdi istri nu soleh, di mana pemajikan anak, kernago gue ajoji, atau tiktokan, mata kerada hese, salaki kudu mere contoh, pemajikan kudu siap dicontohan, maka anaknya bakal nurutan, nganu lebih apal, karena kelemahan nungaran anak, lain bapak, saha atuh, ibu, mata ibu membudak cerik, gening dinangna, jeng dinengne. Kadieu kasep, kadieu nyai, ibu. Bapa mah jarang. Budak jebleh-jebleh wae ganeng kitu pan lalaki. Heuh nyaan. Matak sok terjadi di rumah tangga papaseaan antara salaki jeung pamajikan lantaran beda didikan. Inungna ku kalemutan, bapana mah sakapeung ku kakasaran. Matak ceuk kuring mah kieu we atuh bagi dua, keur ngadidik mah mangga madrasah nu terbaik adalah indungna, bapa mah keur mayarna. Anggap we ibu guruna, budak muridna, tah bapa kepala sekolah anu sok mayarna. Sabab pagawean pamajikan teh riweuh, bener Bu. Ngumah wadah, ngisikan, nyeuseuh, miara budak, hakikatna lain tugas ibu, tugas saha? Tugas salaki. Hah? Ibu mah heotan we. Ngumah wadah, nyeuseuh, miara budak, ngamandian budak, lain tugas ibu, tugas bapak. Cek bapak teh mah ka dapur, lain titah nyangu, mah enggak gerak tuang, bapak parantos nyangu, kitu tah lalaki. Mah gerak ka kamar, lain titah menerkeun spre, lain titah ngalicin, mah enggak gerak kulem anggalna geus disiapkeun, tugas bapak. Mah ieu budak geus dimandian, tugas bapak. Ngan hiji tugas ibu mah patuh kanu jadi salaki. Mah pangumah wadahkeun turut, mah nyeuseuh mangga, mah ngepel pek, mah piara budak tuluykeun. Kumaha cik ibu ganeng ustad aya mimiti ngeunah ka dijadi teu ngeunah. Tadi mah rada meunang ibu teh palaba ditanya kitu, tah cenah dengekeun lalaki teh ning tugasna geus sagrup lalaki. Ngan tugas ibu mah hiji patuh. Allah anjir kusna teu ngadenge suara urang geura. Moal bisa nyanyi keur kieu mah moal.
paduli teuing. Aduh ampun. Dek bisa nyanyi kumaha ibu ya sorak ieu. Ah paduli teuing. Malam ka Pak Ustaz ada cinta Pak, wios mun dibatalkeun tah sorak. Eudah ku sorak ieu teh ngoprot geus sange ngomong ka ibu. Pecakan. Ah embung ah. Leuwih hade ibu balik cek urang mada. Daripada urang geus ka rumah sakit. Loba. Tapi sanes teu beri gartos tapi tah yeuh pembela urang yeuh. Mun eta mah ngacongklokeun ka urang teh. Keul. Wul wal wel wel wul wal wel wel korban TikTok. Ampun Gusti. Moal Bu asli moal bisa nyanyi keur kieu moal. Kedeui we lah. Jeung rek nyanyi naon musik negawah atuh. Itu eta aya cenah tagoni teu mungkin lagu dangdut ku eta. Nari ibu sok ngacowokeun hirup teh teuing. Ampun. Bener Pak. Sedih lanjut. Tong mang menangkeun cenah RT atuh. Wah, ieu mah pengajian teh isuk gugurger teh ulah salah. Keun bae ah kumaha ibu we. Enggak seulan pi kadinya. Tuh, lalakon budak soleh teh di dinya apa? Mata ngaran-ngaran budak soleh mah bakal ngareret karena jasa kolot, bakal sadar karena perkara cai mata kolot. Sanya kecelak cai panon indung, murag karena pipina, nyeri hate ku kalakuan anakna, maka hampura sakecelak cai panon eta dibawa ka Allah Rabbul Alamin ibarat cai nu umpal-umpalan nganterkeun budak kana lawang kanistaan. Lain sakadar nista akhirat tapi kadang-kadang bakal nista di alam dunia. Matak bahasa kuring bisi aya ieu mah di dinu ngariung usaha teu mujur hirup susah wae cicing di imah teu betah wae boga pamajikan ngalawan wae anak kadang-kadang bedegong wae ulah wakan nyalahkeun batur leuwih hade rampa awak sorangan bisa jadi ieu pepeling ti pangeran supaya urang sadar dosa jeung doraka ka inung jeung bapa urang. Tuh. Ieu teh anu pernah beureun urang baheula baradagong ka kolot nya. Heuh ayeuna kolot geus eueuh pan karasa ayeuna. Al jannatu tahta alal aqdam, surga di bawah telapak kaki ibu. Matak artina kolot baheula mah geuning make jeung nyadiakeun baskom, diangkat suku indung, diteuneun dina cai, dibersihan bari ceurik. Kunaon eta hakikatna? Deuk neang kaberkahan teu jadi kolot, lain cai eta nu berkahna, tapi doa indung anu bijil tina bahasana. Heeh ya. Tuluy geuning kolot baheula mah. Lamun pernikahan sok aya siraman. Naon menaonan make jeung sarupa kitu lainna naonan eta teh nembongkeun anak boga dosa jeung doraka kanu jadi kolot ayeuna deuk seuli bubarkeun. Inung wani lapar melaan anak seubeuh, inung wani sangsara melaan anak beunghar, inung wani nanonkeun nyawa nu penting anak rahmat salamat. Di mana eta tepatna? Dina nalika ibu ngalahirkeun. Apa ngalahirkeun lamun teu bisa kaluar digunting. Geus digunting bari teu bius. Cobaan bapak sajeger-jegerna bapak tuluy raheut dikaput entong dibius ditonyok dokterna kita. Iyo ibu-ibu pak teu dibius digunting geus digunting tuluy dikaput ayap dua peristiwa. Kunaon digunting ngarah budak kaluar, kunaon dikaput ngarah salah kitu baeun. Aduh entong nepi ka dinya atuh ibu abdi geun teu nepi ka dinya teh. Ieu pahlawan keur urang mah salaku anakna. Ibu-ibu bapak kudu ngarasakeun capena lungsena ripuna tunuhna. Kadang-kadang nu ngaran inung loba kaganggu edek barang dahar budak mah ceuk hayang ka WC dianterkeun heula ka WC-na dahar eureun bener. Ibu kulem kulisik budak ngulisik jebleh diayun aminkeun heula ku ibu. Bapak cicing we matak pang gede-gedena jasa kana jadi anak tak ieu tah. Ibu-ibu. Naon Bu?
Mun diomongkeun ti dia wirangna. Jarorok. Tuh. Mata kadirin kaum muslimin, geus we serenkeun budak mah pendidikan budak kumaha inungna, bapak mah jadi kepala sekolah anu babayarna. Perhatikeun keur dangdana, perhatikeun keur nyanguna, perhatikeun keur bajuna, perhatikeun keur pangabutuh hirupna. Meureun ibu teu ngadidik budak teh jongjon nya. Tah, hiji padosa jeung dora ka urang, ka kolot naon? Salakina geus usaha, pamajikanana geus usaha, nolol budak, dua nana arusaha, di mana eta budakna? Salakina usaha, pamajikanana usaha, borosot boga budak, di mana budakna? Keun bae apal urang oge. Secara teu sadar ngahalangan kanikmatan kolot. Sarena baheula kaganggu, aya na geus kolot diganggu ku anak urang. Tah hampura inung bapana kajen beunghar, beungharna moal meunang keberkahan, gedongna kajen sigrong, moal ngeunah di cicingan, sawah kajen lega, moal balik di pelakan, aya kolot anu diganggu kanikmatan ku nungaran bebengok anakna. Well dah. Oh, keprok ongko. Ibu mah tong milu keprok ah. Very good, very well. Anu bogoh ka urang keberesna toel. Tek teh si ibu eta nu noelna hoream mah nyerah. Keuh. Ancaman Allah, Lur. Kada ya ancaman Allah. Kami nolak salatna, kami nolak zakatna, kami nolak saumna sapanjang anak goreng patut ka inung jeung bapana. Catat. Allah nolak salatna, Allah nolak saumna, Allah nolak segala rupa bentuk ibadahna sapanjang anak goreng patut ka indung tah wayahna. Lamun ibu can minta hampura, bapak can sujud kana jadi indung bapak baheula, doraka hohoak sesentak. Nyerina ibu ngalahirkeun teu sabaraha, tapi hiji ka nyeri ibu nu dibawa nepi ka alam akhirat nalika anak hohoak sesentrak, teteh nyerag, tatajong, tujah tejeh hareupeun urang, tah didinya ibu nu nyerina leuwih ti ngalahirkeunana. Heeh. Ya. Bari ngareret pan ka anakna dengekeun, dengekeun. Hayu ceuk anak teh ya, mamah ge beulah kitu meureun. Kalah ka pasea beres pengajian. Guys, dua. Kami nolak salatna, kami nolak tahajudna, kami nolak segala rupa aktivitas ibadahna sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Cek urang mah leuwih hade balik ibu-ibu mah. Bisi kasigeun. Kami nolak salatna, kami nolak tahajudna, Allah nolak segala rupa bentuk ibadahna sapanjang anak goreng patut ka indung bapana. Kadua, sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Watak wayahna bisi aya nu keur pabaeut-baeut jeung salaki bubar ti dieu wayahna tangkeup. Keur akur. Isuk ge borosot budak teh akur. Bisi embisi keur ngabaeudan salaki, tah wayahna bubar ti dieu teh tangkeup kitu. Geus ditangkeup teh teuli ngomong babana kitu. Cek salaki teh naon mana balik pengajian jadi lebay. Sadia. Oh, namanya kita harus ditangkep. Ayo, ini pada tekaci. Tilu, Pak. Kami nolak sholatna, kami nolak tahajudna, kami nolak segala rupa ibadahna. Sapanjang tatangga goreng patut jeng tatanggana. Catat. Tak, darengikun. Allah nolak sholat, Allah nolak zakat, Allah nolak ibadah sapanjang anak goreng patut ka inung bapana hiji. Allah nolak sholat, Allah nolak ibadah sapanjang pamajikan goreng patut ka salaki. Dua, Allah nolak sholatna, Allah nolak ibadahna sapanjang tatangga goreng patut jeung matak bubar ti dieu. Bisi ibu pernah nyieun dosa ka tatangga, pernah nuding, pernah hohoak, pernah sesentak, bae ditunya tujang tajong, balik ti dieu tepungan, bisi si itu nyirieun hate keneh. Naon sababna? Paingan salat urang leungit husuna atuh. Naha? Itu aya nu nyeri hate ku omongan urang. Paingan atuh salat urang asa hampa,
paingan salat urang asa hoream, kunaon sababna? Itu tatangga loba nyeri hate ku bibir urang. Sabara urang anu dinyerikeun ku bibir urang, sabara urang anu dipolototan ku urang, sabara urang lengkah anu urang lengkah karena perkara salah. Gerayu urang evaluasi dina hirup. Matak cek uring ge entong sok loba nyalahkeun batur, hakikatna mah kasalahan teh aya di awak urang. Geura sok ibu pikir. Soal nyalahkeun mah soal babari, nu hese mah mere conto. Salah kige nyalahkeun mah enteng, salah nu mah wadah teh. Kumaha cek ibu kudu kumaha atuh? Ateuing teu nyaho. Baledog ibu ku langsung ngajak pasea eta. Salah mah ngepel teh kudu kumaha atuh? Ateuing teu kudu makadon nyeri cangkeng. Jejak ibu tuh mah nyalahkeun soal nu enteng, hiji nu susah, menerkeun. Matak lalakuan kahirupan setiap manusia, nu kumaha budak nu saleh, nu surti ngarti kana kahayang inung bapa jeung apal kana jasa kolotna. Dua, budak nu saleh mah nu apal kana agama jeung dari gamana nyatana ka Allah Subhanahu wa taala. Waktu ibadah jelema budak saleh mah tara ngagugu dititah kolot. Sabab ibadah diartikeun lain pangabutuh urang ka Gusti Allah, tapi ibadah teh geus jadi pangabutuh hirup dirina. Ibarat ibu lapar, ibadah teh ibarat ibu lapar. Lamun ibu lapar na beja aya dahareun langsung kedewek, Pak. Bener, Bu. Ibarat ibu tunuh, lamun ibu cicing na korsi tuluy tunuh juga gelehe ka. Tah cing atuh ibadah teh sing nepi ka dinya. Da ibadah teh sabenerna lain Allah nu butuh, deuk salat deuk teu salat urang Allah mamangsa bodo, da nu rugi mah lain Allah, tapi untung jeung rugi mah ayana awak urang sorangan. Matak ibadah teh sabenerna lain keur batur, ibadah lain keur Allah, tapi ibadah keur awak urang masing-masing. Nya minimal atuh minimal salat. Pan bapa teh meureun ieu teh disunatan budak teh nya. Aye hukumna sunatan teh, aye hukumna disunatan teh sunat. Ngandek dibawa karena alam wajib, jadi sunat. Ngandek dibawa karena wajib, jadi bapak ngus disunatan mah sholat sah lantaran si etana bersih. Nyata cina bapak mah mung disunatan tetapi hayang sholat nyagos rokwe tuku langsung lalakon. Nah abet gitu lantaran nu jadi perkara dina hirup ma'rifatullah sing wawuh ka Gusti Allah. Ari ibu wawuh jeung kades. Hah? Ibu wawuh jeung kades. Manya henteu. Wawuh meureun. Heeh. Lamun isuk kieu ceuk ceuk kades teh. Kahatur manana. Iya kan? Oh iya. Asa pangih wae jeung si Imah yo. Kahatur manana geura sumping ka kantor desa enjing tabuda 8. Wirehing abdi salaku kades bade masihan bantosan sakarung beras tambah arto 1 juta. Bangga teu ibu? Bangga. Saking ku bangga eta surat gedeng-gedeng ka Paustad Ade. Paustad Ade, ieu kades nyuratan, "Duk mere bantuan ka emak anu jumlahna sakarung beas jeung 1 juta duit." Diedeng-edeng ka sararea. Artina ibu bangga. Ceuk kades kudu datang jam 8, ibu bakal datang jam 7 geus nagog di ditu. Ieu teh wawuh jeung kades, Pak. Cingan urang wawuh jeung Allah kitu henteu sikap. Ceuk Allah salat subuh kudu datang 4:30, jam sabaraha urang datang? Ceuk Allah lor teh jam 12 saparapat, jam sabaraha urang sumping? Ceuk Allah kudu datang asar teh jam 3, jam sabaraha urang salat asar? Aduh. Ceuk Allah magrib teh kudu jam 6, jam sabaraha urang magrib? Aduh. Ceuk Allah isya teh jam 7, jam sabaraha urang hadir? Jam 8. Salat nu mana atuh nu jadi tanggalan urang deuk mawa kana kasalametan teh geuning kieu keneh. Malahan salatna ge teh dibawa jeung jiwa-jiwana, ragana salat tapi jiwana mah teuing di mana. Bener teu, Bang? Karek takbir Allahu Akbar, gebret hujan, aduh seseuheun euy. Salat nu mana nu bisa nyalametkeun, sedengkeun bahasana ma'rifatullah wawuh jeung Allah cirina adalah salat. Sabab salat teh pandeuk ngawangkong urang jeung Gusti Allah, boga kasusah boga kasenang bejakeun ka Gusti Allah, tong sok bebejak ka tatangga. Ya mah bejakeun ka tatangga bingung urang mah euy.
bingung ku naon. Salaki teu usaha, kumacik itu urang leuwih bingung. Naha pan teu gableg salaki? Isuk-isuk ngadon nyadu kabing. Simpulkeun ku ibu, budak nu saleh teh budak nu surti ngarti kanu jadi kolotna. Kadua, budak nu saleh teh budak nu wawuh eujeung agamana. Katilu, budak nu saleh teh budak nu akrab wawuh ka akhlak jungjunanana nya eta nabina. Jejing catat-catat. Nu katilu, budak nu saleh teh budak nu akrab jeung jungjunanana nya eta nabina. Jadi akhlak nabi aya di eta budak. Matak di dieu butuh naon ibu? Butuh pasantren. Butuh guru ngaji pan ayam ngarin di pesantren ayah entong di pesantren kan ke Tasik jauh teuing budak teh tong di pesantren kan ke Bandung kota jauh teuing tong di pesantren kan ke Garut jauh teuing deku saha pesantren ieu di eusian lamun lain ku urang dieu da ngeusian urang Tasik mah Tasik nu majuna pesantren ieu nu bangkrutna bener pak. Lamun ibu nyakolakeun budak masantren budak taruh anu jauh ka Ciamis nu majuna urang Ciamis tapi lamun ibu masantrenkeun budak di tempat ieu maka nu majuna teh urang di termasuk teteh nepi ka detik ayeuna mata hakikat nu ngaran hirup mah entong nyawang anu anggang tong nosok ngajujug anu jauh korehkeun lemur sorangan ayeuna pilihan presiden geuning ibu pek kuma ibu ngan ulah goreng jeung tatangga ulah ngaluskeun urang ngagu goreng batur entong ibu resep Anies Baswedan cinta kunaon ibu resep Anies Baswedan hayang jiga urang Jakarta pek cinta ri ibu make jeung ka Prabowo karunya cenah elehan wae pek cinta ri anu hiji deui hayang ka saha abdi mah hayang Ganjar Pranowo naha dewasa mana buktina eta huisan kabeh politik rakyat mah tong digomeng-gomeng geus nepi ka dinya. Nu ulah mah urang nuduhkeun kudu ka ditu urang ge teu ngajamin saha nu saenyana. Tah anu ngaran mah ngajamin mah kieu ibu maot nu tahlil tatangga, bapa hajat nu kagandengan tatangga, ibu teu boga beas nu dieclokan. Iyo nu sok meclok teu geuning. Apan dieu jawabanana? Ibu gering nu sok ngalongok. Tuh. Ibu udur dianterkeun ku nah atuh ulah nepi ka goreng jeung tatangga tah kasolehan teh rada berat pak matak simpulkeun ku ibu masing-masing budak soleh teh budak nu surti ka kolotna budak nu wabuh kana agamana budak nu apal kana akhlak kangjeung nabina pak hampura abdi rek init deui watir anjir kuat ngahuleng gitu kunaon teu buka duit duit mah keun bae da waktu aya-aya waktu eueuh-eueuh keun bae bulan Ramadan kita bakal aya ibu sing sarehatnya sing sarehat utamana pun guru Pak Ustadz Ade sing sehat sing parek milik sing deket rezeki sing anggang balai atau bapak RW bapak RT ge same di dieu sing sarehat utama kuring doakan ieu terada keur teu sehat amin atuh barudak oge ieu teh santri-santri anu keur hadrohat sing sarehat sing karuat sing garede milik sing barenang jodoh anu saroleh bolon kene lur bapak mewah ibu sadaya sakitunya anu kapihatur mudah-mudahan aya guna jeung manfaatna ari urusan ilmu mah ngasimpulkeun ku masing-masing bae nu alusna eta ti Gusti Allah nu gorengna eta tina awak kuring jadi lamun ibu datang ka direk neangan ka alusan berarti isuk teh caritakeun nu alusna ngan lamun ibu neangan ka gorengan mangga awak kuring bagian gorengna jadi lamun isuk aya nu goreng kuring nanawanaan atuh diupili aya neangan ka gorengan mah kitu nu kapiatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumbur jebar si ampurana paralun anu kasuhun nu ninggali dari pamrih hampir rada billahi bisa dilihat wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.